Geus Uten, geus Uten isin ah. Tos Uten isin Uten. Uten nuhun Pak Haji. Nuhun Pak Haji. Pak Haji sareng Pak Haji ka Uten. Ya pisan. Si ketosan kudu kawasa. Amin. Geus jangjangkeun bae cu. Geus miliki hidup atuh. Nyaah teuing dedeh teuing ningali Uten na waktu eta. Asa kakara pisannya ningali Uten nyinghak kacida tur tak asa lain Uten we katempona. Usa biasana Uten yang trewelang bari jeung tara manehanana mah model kitu aluk-alukan. Da sidikan maklum atuh budak anu teu sakola tur tak didikanana anu beda tinu lainna. Keur kitu atuh urang teh nyusul tepus caritaan anu tadi di posrona bari pok urang cumarita. Punten Pak Haji, Mah Haji, punten pisan. Abdi teh rebu nuhun laksa ketika bingahan naon dipapadeunkeun ti Pak Haji sareng ti Mah Haji ka abdi. Abdi atos ibak di dieu keren abdi tos dipasihan tua. Berat nyuhun berat nanggung berat narimakeunana cek paripaos nama kanggo abdi sareng Uten. Naon dipapadeunkeun ti Pak Haji sareng ti Mah Haji ka abdi. Atau dicarioskeun keun bae hanggap we Mah Haji mah dulur inung. Cek Mah Haji harita bari jeung melong ka Pak Haji, tuluy Pak Haji ge manggut bade pok cumarita. Nyakeun bae adeni. Da ieu teh geus takdir Gusti Nu Maha Suci Allah Azza wa Jalla. Tepungna adeni jeung Pak Haji, jeung Mah Haji, jeung Uten bisa ngariung di dieu teh ieu teh takdir Allah. Langkung tina naon Mah Haji kanggo abdi mah atuh mudah-mudahan we abdi sing kagolongkeun janten jalmi sae sapertos Pak Haji anu ku abdi dangat akhir di payunan. Nyai Pak Haji mah teu ngarasa sae nya mah. Jauh atuh kena sae mah kana hade mah ngaku teh ngaku we hungkul. Langkung tina naon Mah Haji kanggo abdi mah. Uten ge sami Pak Haji nuhun. Nyakeun bae. Mudah-mudahan ieu urang teh sing aya we di Gusti Nu Maha Suci keur lain ka adeni. Kumaha adeni jadi digawe poe isukan teh erek digawe teh ku Pak Haji dianterkeun ka babaturan. Muhun Pak Haji, abdi siap bade didamel namung panggeten abdi teh hoyong milarian kontrakan duaaneun sareng Uten kanggo bobo mah. Da di dieu ge moal dicarek dek sarik mah. Beh langkung laluasa we abdi Pak Haji. Ari abdi ngagaduhan tempat kanggo ku lemah. Kek narek digawe naon Bapak? Dek dianterkeun we ka dinya ka hareup ka barudak. Sugan we atuh aya lowongan beh adeni bisa digawe jeung Uten meureun kitu nya ten. Mun Pak Haji Uten mah wios tukang sasapu ge. Cek si Uten harita bari jeung anger we ingseuk-ingseukan ngalimba ku Cimata. Kek ieu mah cek Mah Haji ieu mah. Bapak adeni Uten daripada digawe mah mending kena dagang. Ieu mah dagang teh kudu aya lapakna, kudu aya tempatna, kudu aya sarana na atuh mah. Ai bapak ieu aya namang lamun hayang kopi tinggal ngagunting, hayang susu tinggal ngagunting, teu kawas urang keur usum baheula. Samalah malamun teh erek meuli kopina atuh urang mah wakelerna. Kek maksud mak kumaha ieu teh? Geus barudak dagang kopi keliling. Kopi keliling? Adeni daek dagang kopi keliling? Abdi kaduh atos 11.000 Mah Haji maknya teh cekap pangitan Mah Haji da kedah gaduh tempat panaheuran jeung sagala rupina pangitan abdi teh. Ih Ken iya diharap teh seueur nu icalan cai teh tinggal sok we eusian satermos nya bapaknya. Oh nya ketang. Kagwa termosna panginten Mah Haji abdi teh. Ieu tong dipikiran termosna mah aya di Mah Haji itu bawa 2. Aya jinjingan ongkoh
etama aya artos makan bade tamahan kumaha haji beli kena kana kopi dagang kopi we isukan makeliling kumaha setuju atau henteu ngagebrai Joy na waktu eta urang pikiran ngagebrai Joy jalan asa caang ngadenge mah haji rek mere termos jeung sagalana estu ning urang ngabogaan lengkah anu anyar na waktu eta nuhun pisan mah haji karena segala rupina boleh jadi asa ngariweuhkeun abdi teh ente ngariweuhkeun kan bae eta ya sabaraha artosna ya 11.000 mah haji kadekeun urang tamahan isuk kumaha haji ya urang ngaji matan bapaknya nya sok wae aya mah tamahan sing gede malah mah kan bae kumaha haji isuk dibalanjakeun adeni mah tinggal drink ka itu dagang ai perkawis lorompok kumaha Pak Haji keun bae ku Pak Haji isuk dibejakeun ka si Asih tinggal asup malah mau dikontrakan si Asih mah geus aya kasur jeung simut sagala da paranti budak sakola nganti bisa masak hungkul teu wios atuh da masak mah tiasa ngagaleuh ih hayang dahar mah ka dieu we milawur di dieu mah loba geus tara kadahar cek mah Haji hadita bari jeung mesem tur tak katingali pisan Joy manehna teh deudeuh jeung nya ka urang jeung ka si Uten asa teu ngangap ka batur tur tak asa geus lila wauh ka tempuana teh mudah-mudahan ayana ieu di Bandung hidup bisa aya jalan anu hade jalan anu tumanina jalan nu beunah insyaallah mudah-mudahan Pak Haji bisa ngabantu maraneh duaan amin Pak Haji dina peuting eta Joy urang ngabogaan pencerahan anu luar biasa samalah urang geus mastikeun dina poe isukan urang dek mimitian dagang jeung si Uten nyaeta dagang kopi wanci nyedek ka peuting tunduh geus nataku si Uten geus meunang heuai urang teh pamitan we Joy dek istirahat peuting eta duaan jeung si Uten Uten mah meniasa menang kabagjaan ya kumaha kitu Ten nya cacak ning batur ning sakitunya nanya kasih bapak mah tanya kitu geus Ten ngomongkeun si Bapak Grasari ayeuna mah meuni hipu kieu nya kasur naon ieu alah tong bapak tanya Ten nah meuni ulah apal lain ulah apa da om ge teu apa kasur naon eta karakeun om ge sare dina kasur kieu om ge sarua Uten ngantong ribut we sok urang sare ayeuna mah